Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum 'amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min 'indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, tokoh masyarakat, bil khusus guru urang sadayana nu nembe pisan mazian tausiah Al Mukarram Mama Kiai Haji Khalidi pun guru anu tibakom nu dipihormat sareng sadena santrina sareng jamaahna. Mangga dipayun urang sami-sami doakeun mudah-mudahan guru-guru urang sepuh-sepuh urang sadayana sing ditarambi-tambi panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, ditambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Nu dipihormat akhinal kiram pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat Bojongkerta beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan naon rupi langkah usaha pengorbananana sing dibalas ku Gusti Allah kalayan fahalan nu berlipat ganda di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Nu dipihormat lanceuk simkuring Al Mukarram Bapak Farid atau Nabi Bos Farid, mantena wasilah ngahubungi simkuring. Alhamdulillah dina wengi ieu ditepangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Doakeun kurang sadayana bugi mantena sing ditambih kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW dan Bapak Lurah, tehilap ka Bapak Babinmas, Bapak Babinsa nu hadir dina wengi ieu nu dipihormat, Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Didoakeun ku simkuring mudah-mudahan urang lieu nu sami hadir sadayana nu can arangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Tanu amin pangtarikna insyaallah pangheulana berangkat dae.
Ya mah amin kapaksa nu kadua manya. Para pemuda-pemudi santriyin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, dipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang sami-sami muji syukur ka Gusti Allah kalayan ucapan alhamdulillah. Urang sadayana masih dipaparin panjang yuswa, sehat wal afiat, utamina ditetepkeun iman sareng Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana ku Gusti Allah sing dijantenkeun golongan manusia muttaqin, jalmi-jalmi nu takwa ka Gusti Allah, nu tos disiapkeun di akhirat ku Gusti Allah kin surgana Allah Subhanahu wa taala, pikeun jalma-jalma nu takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, tegakantun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nu janten umatna sing kengeng syafaatul uzma kin di yaumil kiamah, amin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Komo di Bojongkerta ieu memperingatina pas dina Sayyidul Ayyam, di penghulunya hari Jumat ada Nabi wengi Jumat. Sedangkan malam Jumat itu banyak sejarah. Dina kitab disebutkan Allah nyiptakeun Nabi Adam dina dinten Jumat. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam, sateacana Allah ngumpulkeun heula malaikat. Cek Allah malaikat kumpul, kaulah rek nyiptakeun khalifah nu bakal ngurus dunia. Diciptakeun ku Allah Nabi Adam alaihissalam. Saatos Nabi Adam diciptakeun ku Gusti Allah, reup disarekeun Nabi Adam teh. Dicandak tina salah sahiji tulang rusuk Nabi Adam untuk diciptakan calon pendampingnya yaitu Siti Hawa. Pas Siti Hawa diciptakeun ku Allah, Nabi Adam gugah ningali aya awe geulis. Ku Nabi Adam rek ditubruk, cek malaikat Adam ulah main tubruk wae, maharan heula, mas kawinan heula. Nah disinilah timbulnya sejarah mas kawin. Ditaros we Siti Hawa ku Nabi Adam, cek Nabi Adam hoyong naon cenah neng mas kawinna, maharna. Cek Siti Hawa pangaoskeun sholawat we cenah kang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal di saat itu Nabi belum lahir ke alam dunia, tapi umat-umat terdahulu sudah membacakan sholawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahwa Nabi kita adalah manusia paling dimuliakan Allah. Wujud manusianya belum ada di alam dunia, tapi manusia-manusia terdahulu sudah bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Nabi Adam sabara balik cenah neng sholawatna, cek Siti Hawa teu kedah seueur-seueur cenah kang 1000 balik we sakali napas. Pan ngahulang Nabi Adam harita keneh. Cek Nabi Adam kuat moal cenah aing ieu. Padahal Nabi Adam kalau dilihat sejarah ningali postur tubuhna dina kitab Fawaidul Mu'in pan bitelepat disebatkeun di dinya kirang langtung 63 hasta. Lamun rek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu bapak hoyong terang 30 meter ta tiang listrik sisi jalan 10 meter itu. Berarti lamun rek ngabayangkeun jangkung Nabi Adam teh 3 lipeteun tiang listrik. Lebar dada nage 12 meter. Kabayang segede kumaha jalmina. Cek ibu-ibu etana segede naon nya duka atuh eta mah. Teu apal da teh ana kitabna nya. Manusia setinggi dan sebesar itu, tapi ketika diminta membaca salawat 1000 balik sekali napas, Nabi Adam sempat ngahulang heula. Akhirnya ditarik napas ku Nabi Adam. Pas dibaca baru sampai 300 balik, Nabi Adam teu kiateun. Akhirnya nu 700 ku Nabi Adam diketeng dicicil mayarna tapi nepi ka lunas. Makana nepi ka ayeuna mas kawin meunang ngahutang. Cuk ibu-ibu ala kadar mas kawin kudu dihutang, emang segede kumaha sih mas kawin di orang. Ketika bicara mahar di kita memang kecil bu.
Bahkan di Bogor ayeuna keur tren mas kawin teh seperangkat alat sholat, selesai akad pas dibuka aya sajadah, aya tasbih, aya mukena, aya Al-Qur'an. Hiji deui Pak tinggalin naon musolahna teu aya. Depan seperangkat kuduna jeung musolahna itu. Tapi ketika bicara mahar di Arab ini sangat besar. Kenapa? Karena di sana biaya hidup anak sejak lahir itu akan dihitung. Borosot lahir misalnya sesar, dioperasi di rumah sakit, habis 20 juta, bikin kwitansi 20 juta, tulis, simpen, didokumentasikan. Anak masuk ke jenjang pendidikan, masuk ke madrasah, masuk ke SD, dia langsung sampai kuliah, sampai jadi sarjana, ibu dan bapak habis biaya 1 miliar, tulis 1 miliar. Sampai usia pernikahan dihitung ku ibu ku bapak, anak saya biaya 2 miliar. Ketika ada anak muda ngalamar anak ibu anak bapak, siap menikah minimal kudu nyiapkeun maharna 2 miliar. Kabayang lamun umur 50 tahun karak menang jodoh berarti kudu 5 miliar. Batak di Arab mah awewe teh beuki kolot beuki mahal, beda jeung di urang mah beuki kolot beuki peot, ibu lain murah. Teu aya awewe murah ya. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Kemudian Nabi Adam sampai diturunkan ke alam dunia oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah rencana Allah. Hanya proses di sana, ternyata sebelum Nabi Adam ditempatkan di alam surga, surga sudah ada penghuninya. Siapa? Ijazil. Yang terkenal di Al-Qur'an dengan sebutan iblis. Kenapa Ijazil disebut iblis? Karena ngabangkang karena perintah Allah. Ketika Allah ciptakan Nabi Adam, seluruh malaikat termasuk Ijazil diperintah untuk sujud kepada Nabi Adam. Fasajadu, sujud sadayana malaikat illa iblis, kecuali iblis tadaikeun sujud. Ditaros ku Gusti Allah, kunaon si iblis make teu sujud ke Nabi Adam? Cek iblis, Gusti ana khairun minhu, saya lebih mulia dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, saya diciptakan dari api, Adam dari tanah, masa api harus sujud sama tanah? Iblis bangkawara, iblis sombong takabur, akhirnya diusir di surga ku Allah. Doa Allah, fakhruj minha fa innaka rajim, keluar dia di surga, kutuk dia ku aing. Dilaknat iblis ku Gusti Allah. Dasar iblis nu sakitu bangkawara, nah diusir di surga, lain buru-buru minta maaf pak Gusti Allah. Malah iblis nyarios kieu, mangga cenah Gusti rek diusir di surga mah, silakan saya keluarkan dari surga. Hanya sebelum saya keluar dari surga, saya punya permohonan terlebih dahulu. Hayang naon dia cek Allah? Wayahna cenah Gusti, tangguhkeun heula umur abdi ulah waka dimautkeun sehingga datang poe kiamat. Iblis minta hayang panjang umur, hirupna hayang nepi ka poe kiamat. Iblis dikeluarkan di surga, Nabi Adam di surga jeung Siti Hawa. Karena iblis cerdas, cerdik, pintar, iblis sampai bisa masuk lagi ke surga. Melalui siapa? Security surga. Nah, satpam teh di baheula lagi tos aya sejarahna ya. Jadi satpam surga teh ibu baheula teh manuk merak jeung orai naga. Manuk merak keur cicing digegero ku iblis. Cek iblis, rak wayahna aing bawa deui ka jero. Cek manuk merak, moal bisa orang boga komandan tuh keur calangap di hareup orai naga, sampeurkeun ku iblis. Akhirna ku saking pinterna iblis, orai naga jeung manuk merak katipu ku iblis. Cek orai naga, soklah urang calangap ayeuna. Iblis luncat kana sungut orai naga, diheum-heum asup orai naga ka jero surga. Manuk merak nuturkeun di tukang. Datang ke jero surga, orai naga calanggap deui, iblis luncat tina sungut orai naga. Selesai tidinya iblis nanya, ieu cenah di surga aya berita naon ieu nu terbaru? Cek eta dua security surga, aya hiji tangkal nu teu meunang di deketan ku Nabi Adam. Dinya iblis naik we kana tangkal eta. Iblis aya di luhur, Nabi Adam jeung Siti Hawa liwat. Cek Nabi Adam eta di luhur nalahur tangkal aya makhluk saha eta. Nah, iblis kesempatan, cek iblis di dieu aing kudu ngahasut Adam. Iblis langsung menjawab dengan bahasa ana Jibril. Saya Jibril. Ditingali ku Nabi Adam jeung Siti Hawa, piraku Jibril goreng patut gitu. Bener anjeun Jibril? Cek iblis, aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin, demi Allah
kaulah Jibril diutus ku Allah keur nganasehat anjeun di dia di surga Adam. Cek Nabi Adam nih anjeun bisa cicingna eta tangkal kaulah mah teu meunang ngadeukeutan acan. Cek iblis di dia kudu pinter teh. Nu mata kaulah bisa cicingna ieu tangkal sebab kaulah mah malaikat, anjeun mah jalma moal bisa. Kan Adam lamun anjeun hayang salilana cicing di surga, yeuh buah teh ngaranna buah khuldi, buah kekekalan sok geura dahar ku anjeun. Nabi Adam teu kagoda, Siti Hawa lemah, akhirna Siti Hawa kahasut kekeh hayang ngasaan eta buah. Menta ka Nabi Adam diberewe ku iblis, didahar ku Nabi Adam hiji, ku Siti Hawa hiji. Nabi Adam ngadar hiji ku sabab daya izin Allah sampai tikoro pecah. Jadi zakun cabak Pak nebeung urang anu ngabendul setik di dia. Siti Hawa ngadahar hiji, ai awewe meureun leuleus kulitna lebah tikoro maliwat ngan lebah dada beulah jadi tilu. Nu dua cicingna dada, nu hiji lumpat ka handap nyempil ting beulah mana can kapanggih nepi ka ayeuna. Tah eta mah bagian mah beurang dina bab khitan. Bahkan lembur sim kuring mah lamun nyunatan budak leutik awewe bahasana nyokel sarua jeung dibojong di dia. Di dia heula rupana eta teh ya. Lamun nyunatan budak leutik awewe ibu nyariose ka mabida ka beurangnya atawa ka bubidan. Mak nyokelna tong gede teuing, nu penting cumpon syarat we sebab budak leutik awewe lamun dikhitanna saalit saeutik ta budak beres dikhitan tereh gede awakna bongsor lintuh. Nu kadua dina pambeunteunna leuwih bercahaya, nu katilu lamun panjang umur nepi ka boga salaki sok leuwih nikmat kanu jadi salakina. Alhamdulillah. Cek bapak-bapak rupana pamajikan aing gede teuing baheula nyokelna can deui. Tapi rendahnya nepi ka ayeuna alhamdulillah. Beda jeung nyunatan budak leutik lalaki. Matak hukum dina kitab lagi ditafsil ku ulama wajibun alal rijal wa sunnatun lin nisa. Wajib nyunatan budak leutik lalaki, sunnah nyunatan budak leutik awewe. Nyunatan budak leutik lalaki mah ada sejarah nage ku Allah. Pertama baheula syariatna diturunkeun ka Nabi Allah Ibrahim alaihis. Bahkan Nabi Ibrahim dina kitab disebat nage ibnu samanina sanatan, budak umur 80 tahun. 80 tahun Nabi Ibrahim karak dipiwarang di khitan ku Gusti Allah. Bahkan cenah ku sorangan ngahitanna ge can aya bengkong. Ditekenkeun kana batu digeprek make kampak. Kabelah dia nama aya bengkong di urang. Tah bengkong teh horeng singkatan cek tatar Sunda mah eta teh pagaweanana ngajebeng hareupan nu ngongkong. Heuh nyunatan budak leutik lalaki mah pan budak teh sok dilahun. Isuk bengkong datang, mare kalahuna cenah geus beurang ya. Itu cenah tuh akhirna karak balik ti mushola. Ya geus beurang ki geura lahun teh incu. Ya maklum geus aki-aki loba poho meureun balik ti mushola kokolor nyangkut na kastop teu dipake deui. Ke samping we wungkul pas ngalahun incu cek bengkong tutupan banget budak ki beus nempuan beso bengkong budak lompat manten sieuneun. Aing ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak nu diangkat ka samping manehna. Ai budak ti handap ka luhur katutup rapih nu si abah nongtot. Ai bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ieu budak gede amat pestol. Ditekenkeun saeutik karasa beureun ngarenyet di izulas ya nu aing mah geus disunatan. Teu jadi ngalahun incu nepi ka balik deui. Ibu bapak hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Maka setelah Nabi Adam dan Siti Hawa memakan itu buah, ting porosot pakaian surga na leupasan harita keneh. Akhirnya dawah Allah ihbitu minha jami'a, turun kalian semua dari sorga. Semua diturunkan dari sorga. Hanya datangnya ke alam dunia ini dibeda-bedakan tempat oleh Allah. Nabi Adam di Hindustan di India, Siti Hawa di Jeddah, Orai Naga di Cina, Manuk Merak di Jepang, Iblis antara Irak dan Iran. Nabi Adam ada jalmi isin ku Gusti Allah sujud di India salami 40 tahun. Bari baseuh letana dipakai zikir ke Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Cerik Nabi Adam neteskeun cai mata. Saking seueurna tetesan cai mata Nabi Adam di India sampaikan ke jadi sadanau. Geus pinuh eta danau ku cai mata Nabi Adam, masih netes keneh cai mata Nabi Adam. Akhirna ngalir jadi dua sungai di India, Sungai Gangga dan Sungai Yamuna. Tanggal 10 bulan Muharram setelah 40 tahun Nabi Adam sujud ke Allah, Allah ngutus malaikat Jibril alaihissalam.
Cik Allah bril bejakeun ka Nabi Adam geus tong sujud wae. Doana geus ditampi ku kaula. Lungsur malaikat Jibril langsung nyarios ka Nabi Adam. Adam gerah hudang. Doa anjeun geus dikabul ku Allah. Cek Nabi Adam anjeun saha? Ana Jibril. Malaikat Jibril nyebatkeun dengan bahasa ana Jibril. Nabi Adam trauma keur di surga ditipu ku iblis dengan bahasa ana Jibril. Cek Nabi Adam ya Jibril nu mana dewa ya. Bener anjeun Jibril, kaulah Jibril utusan Allah. Mana cenah buktina? Kaulah teu perlu bukti, kaulah saksi. Wayahna kudu aya bukti heula. Keukeuh Nabi Adam hayang aya bukti heula. Akhirnya malaikat Jibril lapor ka Gusti Allah. Gusti cenah kumaha ya Nabi Adam teh keukeuh geuning hayang aya bukti heula. Akhirna doh Allah hiber anjeun ka surga. Nabi Adam langsung hiber ka surga. Cokot hiji benda nupang bagusna di surga asongkeun ka Nabi Adam cek Allah. Dibawa hiji yakut, batu yakut anu bodas ngeplak caang diasongkeun ka Nabi Adam. Adam tingali naon dibawa ku kula ieu? Karak salit-salit Nabi Adam nyengkatkeun mastakana. Pas ditingali nu dibawa ku malaikat Jibril leres eta teh batu yakut di surga. Cek Nabi Adam ayeuna mah kaula percaya anjeun Jibril utusan Allah. Naon maksudna? Sebab moal aya hiji makhluk anu bisa nyandak barang ti surga kecuali utusan Allah Subhanahu wa taala. Tidinya cek malaikat Jibril, bawa ieu batu, teangan Siti Hawa. Di mana anjeun geus kapanggih jeung Siti Hawa? Teangan hiji tempat numpang legana di Mekah. Teuneun eta batu kurlingan ku anjeun 7 puteran. Di mana anjeun geus ngurlingan eta batu 7 puteran, sok geura ngadoa ka Allah, hayang naon doa anjeun dikabul ku Allah. Lempang Nabi Adam nyukruk kelur mapai tapak. Neangan Siti Hawa salami 160 tahun. Siti Hawa lempang ti Jeddah. Neangan Nabi Adam salami 200 tahun. Dipenakeun ku Allah di padang Arafah. Anu sampai hari ini jadi sejarah ketika umat manusia yang beragama Islam melaksanakan ibadah haji tanggal 9 bulan haji wajib mengikuti wukuf di Arafah. Karena kata Nabi, al-hajjul arafata, ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah. Walaupun kita sudah puluhan balik ke Mekah ke Madinah, tapi can ngalaksanakeun wukuf di Arafah artinya kita belum mendapatkan sertifikasi haji. Pendak jeung Siti Hawa, saatos pendak jeung Siti Hawa, petunjuk malaikat Jibril dilaksanakan oleh Nabi Adam. Lempang kaluhur gunung, neangan tempat numpang datarna, numpang legana keur neuneun ieu batu. Katingali ti kajauhan ku Nabi Adam siga nama itu tempatna tuh. Dikurling ku gunung handapna lega, lungsur Nabi Adam jeung Siti Hawa nyandak eta batu, disimpen eta batu diletakkeun di dinya, kemudian dikurlingan ku Nabi Adam jeung Siti Hawa 7 puteran. Timbullah sejarah tawaf di saat itu. Selesai eta batu dikurlingan ku Nabi Adam jeung Siti Hawa 7 puteran, ngadadak eta batu sakitu bodas ngeplak caangna reup jadi poek. Batak disebut we Hajar Aswad, batu hideung. Nu asalna hajar abyad, batu bodas, batu yakut dicenak di surga ku malaikat Jibril alaihissalam. Tidinya Nabi Adam ngadoa ka Gusti Allah, Gusti abdi nyuhunkeun panghampura Gusti, nyuhunkeun ridho Gusti, lain ngan saukur jeung abdi keur pamajikan abdi bungkul. Tapi sakur anak incu abdi nu pernah ngurlingan ieu batu 7 puteran, hampura ku Gusti dosana, lebur dosana sareng kasalahanana, angkat derajatna, mautkeun husnul khotimah, lebetkeun ka surga Gusti. Makana doa Nabi Adam dikabul Allah. Seluruh umat manusia yang pernah berangkat ibadah haji dan umrah pasti di Mekah bercita-cita hayang nyium Hajar Aswad. Naon sabab? Eta doa Nabi Adam dikabul Allah Subhanahu wa taala. Cuk ibu pan abdi can berangkat haji, can berangkat umrah, hayang menang pahala sarua jeung nyium Hajar Aswad. Insya Allah ibu punya suami, ibu gaduh caroge, ya, lamun ibu cium tangan ka caroge, eta ge insya Allah pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswadnya. Besar pahala, makanya dicontohkan oleh Siti Khadijah sebagai ummul mukminin, ibunya seluruh orang-orang yang beriman kepada Allah. Eca tingali akhlak Siti Khadijah. Bagaimana tawadunya kepada Rasulullah, bagaimana Siti Khadijah mahabbahnya kepada Nabi, cintanya kepada Nabi. Kangjeng Rasul lamun bade angkat keluar ti bumi, Siti Khadijah saking setianya kepada Nabi, Nabi teh digendeng ibu keluar ti bumina, dicepeng pandangan Rasulullah.
jubahna dipangnyandakeun, sorbana dipangnyandakeun, lamun Nabi rek perang pedangna dipangnyandakeun ku Siti Khadijah, sendalna dipangnyandakeun ku Siti Khadijah, disimpan payunan panto payun. Di depan rumah sudah ada Ibnu Mas'ud yang suka membantu Rasulullah untuk membawakan barang-barang Nabi. Tidinya Siti Khadijah cium tangan Nabi. Saat Siti Khadijah nyium pandangan Kangjeng Rasul, langsung sok nyium pipi Kangjeng Nabi. Ibu osok itu tara kacaroke. Ieu mah ditara kabeh ngajawabna nu mana nu osok ya. Lawan hesena tibang cium tangan jeung cium pipi dan nu urang ieu atuh ibu nu salaki urang. Da gede pahalana atuh. Cek Kangjeng Nabi, istri yang mencium pipi suami mendapatkan pahala sama dengan sedekah kuda 140 kuda. Gede itu pahalana. Punten di Bojong di dia aya nu gaduhan kuda teh. Saya pernah tanya waktu mau ke Cianjur, di Cipanas ada kuda. Nanya sama yang punya, "Pak, harga kuda ieu nu alit sabaraha artos?" 15 juta cenah Pak Haji. 15 juta pang alitna. Yang besar sampai ratusan juta. Ibu tidak punya kuda yang harganya 15 juta, tapi bisa sedekah kuda 140 kuda, nyium pipi salaki sabelah, dua belah 280 kuda. Batak salaki uih di mana-mana sambut ibu nangtung hareupeun lawang panto, dadahan salaki, "Pak, kuda Pak, kuda." Cik salagina hayangan pipi aing cenah. Ya, umat Nabi Muhammad ini banyak pahala, alhamdulillah. Apalagi di malam ini, malam Jumat, ada malam sunnah. Kita baca sholawat malam Jumat, banyak pahalanya. Baca Yasin, banyak pahalanya. Baca Tabarok, banyak pahalanya. Baca surah Al-Kahfi, apalagi. Termasuk ibadah yang sangat nikmat dilaksanakan di malam Jumat yang besar pahalanya. Suami yang punya istri, istri yang punya suami, selesai sholat isya sok aja tawaran salaki, ganjarana gede sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi lamun salaki jima jeung pamajikan malam Jumaah. Alhamdulillah. Ya mah ngabejaan we bisi poho meungpeung ayana malam Jumaah. Eta ngajina ulah dilatih Kang Farid wayana ieu. Ya Yahudi atau 70. Ya salaki balik ti masjid tawaran, "Pak, maehan Yahudi moal," gitu. Cek salagina, "Hayu mah siap." Setar jam 10 jungkal 70 Yahudi para rae. Eme subuh salaki kokoreh deui mah nyekekan Yahudi deui yuk. Cek pamajikanna mikir Bapak Sir tadi ge can dikubur kabeh cenah. Oh ja 70 atuh Yahudi. Ini banyak pahala, makanya di malam ini memperingati lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita contoh akhlak Nabi yang mulia. Kita contoh akhlak istri-istrinya Nabi, putra-putrinya Rasulullah. Insyaallah ini untuk kemaslahatan kehidupan kita dunia akhirat. Nabi Adam setelah diturunkan dari sorga, kemudian sejarah di malam Jumat dan hari Jumat disebut Sayyidul Ayyam, termasuk taqumus sa'ah, akan terjadinya hari kiamat fi yaumi Jum'atin, di hari Jumat. Kapan? La fi ghairi syahrin ma'ruf wala fi ghairi sanatin ma'rufah. Bulan dan tahunnya dirahasiakan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang tahu. Bahkan Rasulullah ketika didatangi malaikat Jibril bertanya kepada Nabi, "Ya Muhammad, kapan akan terjadinya hari kiamat?" Nabi jawab, yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Artinya Nabi tidak berikan jawaban yang sangat jelas kepada malaikat Jibril. Kenapa? Karena ini rahasia Allah. Kenapa itu hari Jumat? Jadi hari sejarah. Allah ciptakan Nabi Adam hari Jumat, Allah turunkan Nabi Adam ke alam dunia hari Jumat, meninggalnya Nabi Adam hari Jumat, terjadinya kiamat pun pada hari Jumat. Banyak sejarahnya. Makanya di malam Jumat, hari Jumat, Rasulullah banyak memberikan penjelasan-penjelasan yang disampaikan oleh guru-guru kita, termasuk fadailul a'mal, fadilah, keutamaan yang dilaksanakan ketika datang malam Jumat. Alhamdulillah guru-guru urang sadayana tiap bade dongkap wengi Jumat terus ngabejaan di sore kene. Ayo dulur jamaah sadayana, ieu arek malam Jumaah, urang siap-siap, urang tawasul, urang yasinan, urang marhaba. Betul. Kadenge wana bedug di masjid pas maghrib.
Sarua jeung bedug ibu sarua. Pantas diserbut ki bedug atuh. Orang nabah bedug aya ilmuna teu sembarangannya. Ieu mah budak ngora can apal nabah bedug main peledug wae. Datang ka masjid takol bedug. Ibu kalau luar kabeh dak jelema gelo ngadulag subuh-subuh. Disebut lagi jelema gelo naon sabab teu make ilmu. Sekarang jangankan pukul bedug, jangankan sholat, baca Quran, ibadah haji, punten kadenge adzan di masjid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadenge adzan di masjid, ya jalan hareupeun masjid lamun borang mungkin mobil sing suliwer leres ieu. Mobil lompat ka ditu, motor lompat ka dia sing suliwer, agi-agi ti seberang belah dia ngadenge adzan rek salat ke masjid ningali mobil motor sing suliwer ngahulang. Aing ngira hanya berang na ieu ceuk agi-agi. Tinggalin manten aing berjamaah ya. Lila nangtung di sisi jalan rek nyebrang. Pas rehe saeutik buru-buru lompat nyebrang jalan, teu biasa olahraga karak nyebrang jalan wungkul kacapean, teu buru-buru asup ke masjid, cicing di sisi jalan belah ditu beres nyebrang aki-aki bari tungkul nyekelan tuur da cangkel. Lila tungkul, horeng teu belah ditu aya budak ngora merhatikeun. Cek budak ngora ya aki-aki ditelak-telak ditinggal di tita tadi ku enggi tungkul wae aki-aki. Pasti bingungeun ieu balik salat rek nyebrang teu bisaeun. Ugu batur beres nyabrang rek salat. Cek budak ora di dieu aing kudu ibadah. Tulungan ya aki-aki ku aing. Serempeng disamperkeun teu ditanya heula, aki-aki langsung dipangku disabrangkeun deui. Sok mangga punten urang pikiran kurang. Ya aki-aki disabrangkeun kira-kira nganuhunkeun apa ngambek. Nyerengket ngangkatkeun samping bari molotot. Geurang sia goblok aing kudu disabrangkeun deui. Budak ora dicarekan di pelototan gua aki-aki teu narima. Aki-aki teu tahu diri. Batur mabah disabrangkeun ditulungan nganuhunkeun lain molotot bari nyarekan. Ya akhir ngelawan teu wani meureun. Budak ora abah keur pusing lain loba masalah, aing lain loba masalah. Aing karak beres nyabrang rek salat. Jebahara rese aing hayang nyabrang. Kunaon aing geus nyabrang ku tangguh geus aing disabrangkeun deui. Karena kapikir bak ku budak ngora ye atuh aing salah ieu mah. Atuh abah ku lain ngomong tita tadi ku maeng rek ngomong na aing keur cicing di panggu ku sia. Bah sabrangkeun deui nya mung aing bisa sorangan. Tujuan rek nulungan aki-aki tapi buktina kalaka nyiksa aki-aki. Kenapa? Salahnya tidak bertanya dulu, betul. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Teu apal tanya. Tanya sama ulama, ngaji sama kiai. Kang abdi bade angkat umroh ya kedah naon dipersiapkeun anak pasti akan diajarkan tentang manasikul umrah, manasikul haji. Kang abdi bade zakat ieu teh kedah sakumaha ukuran anak, semua akan dijelaskan oleh guru kita. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah Allah ciptakan Nabiullah Muhammad alaihissalam sebagai rahmatan lil alamin, rahmat untuk semua alam, bukan hanya untuk manusia. Seluruh makhluk Allah dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua terangkat dan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nabi ketika dalam kandungan Siti Aminah sebelum lahir ke alam dunia baru usia 2 bulan, ayahandanya Said Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir ke alam dunia usia 6 tahun. Ketika diajak berziarah oleh ibundanya ke makam ayahandanya di Abwa, sama Siti Aminah ibundanya pun meninggal dunia. Akhirna Kangjeng diurus ku akina ku Sayyid Abdul Muthalib. Baru 2 tahun ngurus Nabi, sama kakeknya pun meninggal dunia. Nabi usia 8 tahun sudah tidak punya ibu, tidak punya ayah, kakek pun meninggal. Akhirnya Rasulullah diurus oleh paman tercintanya Sayyid Abu Thalib, adiknya Said Abdullah. Maka di masa kepengurusan Said Abu Thalib, disitulah Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup. Terus diajarkan ilmu-ilmu kepada Nabi.
pengalaman berniaga berdagang ke negeri Syam dan lain sebagainya, diajarkan oleh pamannya. Tumbuh Nabi dewasa di usia 25 tahun. Siti Khadijah karena melihat akhlaknya Rasulullah yang sangat mulia, tertarik dengan akhlaknya Nabi yang sangat jujur, akhirnya ngalamar ke Kangjeng Nabi. Jadi lain Kangjeng Rasul nu ngalamar Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah yang melamar Rasulullah. Ditampi ku Kangjeng Nabi. Ternyata setelah menjadi istrinya Nabi, disitulah akhlak Siti Khadijah mulai terlihat sangat mulianya. Di Arab itu saudagar paling kaya itu Siti Khadijah binti Khuwailid. Seorang janda usia 40 tahun paling kaya raya. Dermawan, selalu berbagi dengan sesama. Setelah menikah dengan Nabi, apa kata Siti Khadijah? Ya Rasulullah, wahai suamiku tercinta, ambil semua harta saya, pakai untuk li'ilai kalimatillah, pakai untuk berjuang menegakkan agama Allah. Ditawaran Rasulullah ke Siti Khadijah. Kata Siti Khadijah, jangan disisakan ya Rasulullah, silakan ambil semua. Saking ingin berjuang untuk membela agama Allah. Bahkan dalam hikayat disebutkan ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah itu sudah ada 80 tambalan. Itu wanita paling kaya di Arab. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Sampai Siti Khadijah memanggil putri tercintanya Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Kata Siti Khadijah, Fatimah anakku sayang, sini nak sebentar, umi mau ada perlu. Nyamperkeun Siti Fatimah ka umina. Bade peryogi kumaha cenah umi? Pang sampaikeun ka Rasulullah. Pang dugikeun ka Kangjeng Nabi, kacaroge umi ka ayahanda anjeun. Umi izin bade nyariosna. Ieu awak umi tos lemah. Mungkin sebentar lagi malaikat Israel akan datang menjemput umi. Hanya sekarang kain kafan pun belum ada. Kain kafan, semahal apa sih kain kafan? Belum ada saat itu. Kenapa? Harta Siti Khadijah habis dipakai membela agama Allah. Umi bade nambut sorban Rasulullah. Besok dianggo ka gua Hiro lamun nampi wahyu ti Gusti Allah. Akhirnya Siti Fatimah menghadap kepada ayahnya, kepada Rasulullah. Kata Siti Fatimah, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, umi mau minjem sorban ya Rasulullah yang suka dipakai ke gua Hiro kalau menerima wahyu dari Allah. Akhirnya Nabi nyamperkeun ke Siti Khadijah. Apa kata Rasulullah? Wahai istriku tercinta, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Kata Siti Khadijah, apa jawabannya? Ya Rasulullah, sedikit pun dalam hati saya tidak pernah terlintas rasa penyesalan. Justru kalau saya masih manfaat untuk Islam, saya masih manfaat untuk agama Allah. Kalau hari ini saya meninggal dunia, sementara besok lusa engkau masih berdakwah ya Rasulullah, melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, sementara badanku sudah ada di dalam kubur, sudah ada di dalam tanah. Gali ya Rasulullah, ambil tulang belulang saya, ambil tulang belulang saya, pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin hidup dan matinya untuk membela agama Allah. Akhirnya apa kata Nabi? Wahai istriku, jangan khawatir. Walaupun kain kafan belum ada saat ini, jangan engkau khawatirkan. Allah telah mengutus malaikat Jibril sekarang dari sorga, membawakan kain kafan spesial untukmu wahai istriku. Subhanallah. Wanita paling kaya, habis hartanya dipakai membela agama Allah. Akhirnya di dunia kene memeh ngantunkeun alam dunia geus dibubungah ku Gusti Allah melalui kabar Nabi, kain kafan lagi spesial di surga. Alhamdulillah. Maka yakin dengan yang disampaikan Allah, intan surullah yansurkum. Siapa orang yang membela agama Allah, yang menolong agama Allah, pasti hidupnya akan ditolong oleh Allah dunia akhirat. Amin ya Rabbal. Ya nyarek ngayakeun peringatan Maulid model kieu. Saya yakin masyarakat di sini semua berjibaku, semua berusaha hayang sukses laras. Yang menginfakkan hartanya, yang makanannya, yang tenaganya, yang pikirannya dan lain sebagainya. Apakah itu akan sia-sia? Kalau didasari dengan ikhlas, insya Allah semua akan ada catatannya. Nanti di akhirat akan Allah berikan pahala. Amin. Yang penting kuncinya ikhlas. Kadang-kadang kan ada yang pura-pura ikhlas. Kang cenah sabaraha ieu udunan arek muludan teh 100.000 cenah per kakak. Abdi keur aya rezekinya ya alhamdulillah, abdi mah tas 1 jutanya.
Tapi punten Kang, kela mun diumumkeun di masjid poe Jumaah, ieu acis nu sajuta tong disebutkeun ti abdinya. Abdi isin, abdi hayang ikhlas embung ria, embung kanyahoan ku batur. Bejakeun we ti hamba Allah anu imahna deket perumahan, cetna warna hideung, aya mobil Alphard. Aing ngomongna hayang ikhlas embung ria tapi cirina mah dipapai hiji-hiji. Ini kan penyakit manusia akhir zaman seperti itu. Kadang-kadang ada juga yang al-bakhil, mereka jahe pantat kuningan buntut kasiran mereka hese cap jahe. Keropak liwat poe Jumaah hareupeun sok pura-pura penyakit datang. Liwat keropak cenghar deui. Ieu leungeun mataan tapi giliran rek sedekah nyaun. Na kantong aya duit 3 rupiah, 10.000, 5.000 jeung 1.000. Pas keropak aya hareupeun ngodok kana kantong. Dikodok dicabak rasa 10.000 gede teuing ah. Tah ieu 5.000 lepek dah, tah ieu panglepekna 1.000. Teu ditingali heula cokot asupun kana keropak. Keropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Eta bubar ngaji batur geus barali ka mana-mana ieu nu saurang campelu we hareupeun pantau masjid. Cek DKM kunaon bang teu balik-balik salah kasupkeun duit teh ditukeran deui astagfirullahalazim. Makana orang India sok raresepeun nyinguan orang Indonesia merege hese rek mere lamun rek mere keden mengkene sungkrukeun wae ta eta diluna ge bebeakan. Naudzubillahi min. Nabi sampaikan mana kosomalun min sedekatin, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan buat kita hidup dunia akhirat. Amin. Mudah-mudahan ya para donatur, seluruh masyarakat yang telah membantu untuk suksesnya acara malam ini, sing dibalas ku Allah hartana sing langkung seueur deui nu barokah, umurna sing diparanjangkeun, sehat wal afiat, usahana dimakmurkeun dimajukeun ku Allah Subhanahu wa taala, nu teu damang sing enggal damang, nu sehat sing paranjang umur bari di barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nabi sabar, Pak. Manusia paling sabar. Walaupun Nabi waktu kecilnya belajar mengembala kambing, berdagang setiap hari, jalan ke negeri Syam, bukan menempuh 1-2 kilo, puluhan bahkan ratusan kilo. Allahu Akbar. Nabi setelah diangkat jadi Nabi, apalagi di saat itu Nabi orang paling dibenci oleh orang-orang yang luar daripada akidah Islam. Bahkan satu saat Nabi berjalan ke masjid, ternyata di tengah jalan sana ada orang-orang Yahudi, orang-orang kafir yang siap menyambut Rasulullah. Tapi bukan dengan sambutan tala'al badru alaina, bukan dengan sambutan yang mulia. Dengan apa mereka menyambut Rasulullah? Mereka sudah siapkan ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Nabi. Nabi lewat digegero, "Hei Muhammad!" Pas Nabi nyilek, nempel ludah orang kafir di pipi Rasulullah. Jawabannya, pertanyaannya, maaf, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi tidak pernah marah ketika dihina orang. Nabi tidak marah dizalimi orang. Nabi tidak marah dihasut oleh orang lain. Tapi Nabi selalu membalas dengan senyuman dan doa. Nabi diciduhan, ciduh orang kafir nempel di wajah Rasulullah. Apa Nabi jawabnya? Alhamdulillah. Nabi malah mengucapkan alhamdulillah. Coba ece punten tos dangdan di beres surat Isya, bapak geus baragus make pakaian, geus rapih beres surat Isya, rek hadir ngaji, datang ke jalan beungeut diciduhan tatangga. Kira-kira urang ari ucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Cik ibu-ibu lain haram jadah deui senal aing mah teu macleng kana huntuna. Satu saat Nabi dakwah ke daerah yang namanya Thaif. Di sana pembesar-pembesar Thaif sudah manggil anak-anak kecil dikumpulkan. Wahai anak-anak sini semua kumpul. Ini pegang batu, pegang kerikil tajam. Ini pegang. Akhirnya apa yang disampaikan Rasulullah oleh orang-orang pembesar itu? Nanti kalau datang yang namanya Muhammad, kalian sambut lempar dengan kerikil tajam itu. Lempari dengan kotoran unta. Nabi datang langsung disambut dengan lemparan kotoran unta, disambut dengan lemparan kerikil tajam sampai pelipis Rasulullah mengeluarkan darah. Nabi mundur, mundur, kemudian Nabi pulang, di tengah jalan bertemu dengan malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? Ya Rasulullah, seandainya engkau izinkan aku untuk melemparkan 2 gunung ini kepada orang Taif,
akan aku lemparkan sekarang juga. Nabi dengan senyuman dan sabarnya ucapkan, jangan wahai Jibril, Allah tidak mengajarkan dendam kepada kita. Mari kita doakan bersama, aku maafkan mereka, aku maklumi mereka berbuat zalim seperti ini. Kenapa? Mereka belum belajar Islam, mereka belum tahu Islam, mereka belum paham Islam, makanya aku maafkan mereka, kata Nabi. Malah didoakan ke Rasulullah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada orang Taif, aku maafkan mereka, mereka belum paham tentang Islam. Nabi belum sempat sampai ke wilayah situ, sudah langsung disambut dengan lemparan kotoran unta. Sabarnya Nabi. Ya, batak insyaallah orang dia salah labar. Amin. Ya, tuh ketingalinya ai sabar mapan sakieu geus peuting ngaji araranteng. Alhamdulillah. Teu biasa diuk lila mapan bujur teh ararateul pararanas elek esekeng. Sok aya mun pengajian ibu-ibu nu teu betah diuk ngan usad isad gusar geser neangan sendal pura-pura kacai kololos balik pangheulana. Kita datang ke imah, panto imah can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang. Aya nu kitu aya. Geus ibulah kacung. Ya Allah, Rabbi alung-alungkeun kana kastop bleuwer tiungna. Nya beres bukaan tiung aya RT namu. Assalamualaikum ceuk Pak RT. Ngirim ngintip na jandela. Ih, aya Pak RT. Rek nyamperkeun RT meureun era nyabak sirah teu make tiung, nyokot tiung tina kastop meuni pede bari leumpang teu dicileuk heula. Tanya tiung lesang murag nu kacokot sempak salakina meuni pede pengplekeun nasirah ai mugakeun panto RT bari tunggul seserian eta RT cek ibu-ibu RT datang-datang seserian kunaon sih teh eta na kaca tingali pas nyiluk kana kaca innalillahi menci panto teu keluar deui naudzubillahi min. Maaf, kita dalam sholat saja dulu, pas masuk waktu sholat, dalam sholat saja ada sabar. Makanya di rukun sholat itu ada tumakninah, biar sholat kita sabar anteng kelihatannya. Allahu Akbar, selesai baca Fatihah, baca surah yang lain, imam ruku, Allahu Akbar. Dalam ruku di situ ada tasbihnya ruku. Cek ulama ahli fikih, minimal adnal kamal, ukuran paling rendah kesempurnaan 3 kali baca tasbihnya. Subhana Rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana Rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana Rabbiyal azimi wa bihamdi, sami'allahu liman hamidah. Di situ ada tahmidnya i'tidal. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu Akbar. Sujud ada tasbihnya sujud. Jadi sholat tak anteng ketingali. Alhamdulillah. Ini kan kadang-kadang maaf, apalagi di bulan Ramadan, di kita ada namanya sholat sunat tarawih. Terus tarawih diurangkan 20 rakaat 10 kali uluk salam. Sarua jeung di Mekah di Masjidil Haram 20 rakaat. Tapi bedanya diurang jam 9 selesai tarawih sudah bubar semua ke masing-masing rumah. Betul. Di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi jam 9 baru mulai sholat sunat tarawih. Kenapa? Karena selesai sholat isyanya jam 9. Di sana 4 jam tarawihnya, sampai setengah 1 baru bubar. Cuk ibu gening lila amat, karena imam di sana satu malam mengkhotamkan 1 juz Al-Quran. Jadi 30 malam 30 juz khotam Al-Quran dibaca dalam sholat sunat tarawih. So hayang nyahonya di Masjid Bojong kali-kali tarawih sampai setengah hiji. Imam beres ngimaman nyeleka tukang makmum tinggal karpet unggul kira-kira. Jangan salahkan imam, kitanya yang belum sabar. Imam di sana baca Qur'annya juga pelan ngimamin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh taraweh amin lagi pan kitu geunaheun. Baca surah yang lain juga pelan. Bismillahirrahmanirrahim.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. 1 juz 1 malam. Allahu Akbar. Imam mengucapkan takbir rek ruku, di tukang Bilal ngagorowok Allahu Akbar. Karak makmum ruku breg kabeh. Sami Allahu liman hamidah. Bilal ngagorowok di tukang Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayang menang 2 rakaat ya lila, mangkaning 20 rakaat. Setengah hiji kerak bubar, bahkan di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, ruku i'tidal, baca doa khatmil Qurannya setengah jam. Setengah hiji kerak bubar, jam 1 bubar, jam setengah 2 nepi ka hotel, jam 2 sare, jam 3 geus hararudang deui rek salat subuh berjamaah. Sare nagingan sajam, matakna pantes adzan subuh di Mekah mah as-sholahna panjang, naumna pendek. As-salatu khairum minan naum. Saeutik naumna dasarna sakedeung. Pan di urang mati balik as-sholahna pendek, naumna nu panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya 6 meter mah. Dari orang malila sare mah. Laras kitu. Cuma kadang-kadang ibu-ibu hudang ti heula ningali salaki keur kerek. Pak, gerah hudang itu bedug di masjid. Cek salakina, oh bedug mah di masjid. Sungut ngajawab mata peureum, hudang henteu. Imam takbir kadenge da make sapeker Allahu Akbar. Pak geus mulai itu salatna tinggalin gerage. Isukan ge aya keneh. Ya orang tipis iman begitu, selalu cari alasan malas ibadah. Naudzubillah imin. Pamajikan beres wudu ningali salaki kerek keneh wae teu hudang-hudang, akhirna pamajikan langsung make mukena ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nu kerek. Niatna mah dikenceng. Usolli ala hadal mayyiti. Ibareng teh lompat salakina aing rek salatin ku pamajikan cenah. Ya Allah ya Karim subhanallah. Di kita kan kadang-kadang maaf beres salat Isya kala luar jamaah teh. Kunaon lain cing heula di dinya tungguan imam langsung berjamaah salat tarawih. Ya kadang-kadang sok ngarintip heula di luar. Saha imamna ye? Kolot teh saeutik sing jarebe, kolot lila. Sakalina di imaman gunung ora, ekpres 20 rakaat tambah witir 3,5 jam beres. Fatihah ge disanapaskeun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ah, geuning sarua jeung dipetir amin. Mending amin mah ieu mah ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yasin ya wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak ora emprak di tukang tah cocok aing ye ekpres. Budak ora cocok aki-aki riweuh di tukang. Dak ngesujud deui sujud deui. Aing can menang sarokaat rakaat aja. Ini katincak mukenana muter-muter di tukang. Aki geus baseuh bajuna ku kesang udag-udag imam meureun. Menang 10 rakaat teu kuat pingsan cungkel. Gotong ku budak ngora asupkeun kana kulung bedug. Bubar tarawih aki-aki hulang-hulang na kulung bedug. Poe kamat. Areum lampu apa ieu? Ku baturna kulung bedug. Kenapa? Karena enggak sabar. Makanya Nabi contohkan perjuangan Rasulullah dengan sebegitu sabarnya, subhanallah. Rumah tangga sabar menghadapi ujian dan tantangan hidup, insya Allah ketika lulus jadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, amin. Mendidik anak sabar, insya Allah anak akan menjadi anak yang soleh dan soleha. Kau mau usum kopitnya kemari, ya Allah salaki biasa mere 200.000 sapoe ngadak-ngadak 20.000 pan teu leuh teu saeutik ibu-ibu anu aseupan pindah kana sungutna.
ti isuk manyun nepi ka sore aya ibu nu kitu di dia aya ih mending komplit aya KB teh salaki mah geus sabar we bodo teuing ceuk salaki lah aing sakige usaha sakige gawe cicing salaki di tengah imah bari nyaheurepan kulub hui ngome puntung salakina di pamajikan jemedud we di kamar ngunci panto teu dibukakeun panto kamar ge ngahajat jetrek dikunci cek salaki nami kunaon make ngoncian panto bapak balik usalin disambut sambut mah duit ente hampura bapak teu bawa duit teu hasil isukan ke pan gawe deui doakeun itu tawakal heula makan tuh tawakal ai salakina sabar bodo teuing aing ngan mikiran cek salakina aing kumaha carana supaya majikan mukakeun panto bisaan mancing nama cek salakina berapa kali ku harus katakan cinta eta pamajikan ti diuk nepi ka hudang kaget ngadenge salaki ngalagu teu biasana berenting salaki aing bisa ngalagu ngintip nalian kunci berapa lama ku harus menunggumu heuh dah teu dibukakeun beureum pantona gai lama karunya we beureum salah pamajikan dibukakeun pantona nyokot tiung gelemreng langsung hareupeun salaki muter meuli siga kupu-kupu salakina molotot pas ningali ning si kajol salakina tunggul hai tapi RR akhirna mah dibawa ka kamar dibawa deui alhamdulillah lamun sabar keneh kitu mah leuheungan ieu mah sautik dibere duit mabur ti imah bubuntel si lamari kaluarkeun kabeh namina rumah tangga mah pan aya nu salakina sabar pamajikanana cerewet aya nu kitu aya nu pamajikanana sabar salakina kudu adat aya nu kitu geus ibu lah harus teuing atuh balik gawe karena resel datang ke imah cepluk panto ditembrak engsel luncat ke mana buah ya Allah ya Karim padahal kalau mengedepankan emosi dia yang rugi sendiri balik sholat isya di masjid datang ke imah ningali panto can anu ngomekeun yo mun aya anjing asup kumaha ya maka ning engselna eueuh neangan senter suntar senter neangan engsel kapangi engsel pakuna eueuh paluna eueuh neangan paku neangan palu geus kapangi kabeh ketrek ngomikeun panto sorangan pamajikan ti kajauhan kacian deh lo meh nu ngagulingkeun meh nu ngomekeun akhirna kenapa karena mengedepankan emosi tapi ketika didasari dengan sabar insyaallah cek ibu aing dicarekan ti isuk geus paranas ceuli geus ngadeg-deg ieu awak rek keluar ti imah sok sieun batur nyarahun aing boga masalah cek ibu rek pindah we ka kamar tengah ini yang bagus karena kata Nabi ketika di rumah tangga kita ada masalah satu wala tahjur illa fil mabit ulah sok pundungan kudu sabar geus cicing heula di imah supaya orang lain tidak tahu kita ada masalah selagi masih bisa diselesaikan sendiri selesaikan dulu oleh pribadi kita kecuali terberes-beres datang kepada orang yang biasa memberikan nasihat yang baik insya ibu pindah ke kamar tengah udah beki penting masalah lagi kalau bakal butuh atuh bagi penting bagi tiris bagi penting bagi tiris salah di kamar harap ke koronangan ke ruang tengah di ruang tengah tiris kene wae akhirna mah teu kuat ngorondang asup ke kamar tengah pemajikan alur sopa bari nyang heurepan liang cak-cak bari molotot dasar remah henteu eta salakina di kolong bari nyang heurepan liang beurit neangan akal aing kumaha carana hayang hajat ka luhur da can menta hampura ka pamajikan ai kabutuh gede da awakna katirisan ulang-ulang neangan akal bisaan pura-pura kuliat hayang sugan teh moal ditemalan ku pamajikan ti luhur cek pamajikan hanyat tuh akur deui we kitu mah alhamdulillah ya Allah ya Karim subhanallah makanya ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala kata Nabi wala tuqabbih jangan suka saling menghina Nabi dihina orang tidak menghina dengan membalas menghina lagi Nabi dizalimi oleh orang lain tidak membalas dengan kezaliman lagi kata Nabi wala tuqabbih jangan saling menghina jangan saling menjelekan ieu mah kadang salah ke jeung pamajikan ge siling hina
beda salakina hideung ka mana sia poek cek salakina ka cai burayut. Awas, hati-hati, ini bibit penyakit. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan masalah besar. Gara-gara kitu wungkul salaki marah disebut roromeheun, pamajikan marah disebut buhangser. Apa yang ada? Ribut, piring halalibar, gelas parupus, lamari sing cerungkel, ribut timah, yang ada akhirnya kehancuran. Naudzubillah, amin. Ajaran Islam ini saking indahnya, bahasa saja diatur oleh Allah. Dalam bahasa saja kita harus baik. Qulu qawlan karima, qulu qawlan layyina. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Lihat pengantin baru, bagaimana indahnya pengantin baru. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Pak, gendong, kak bro, bawa ke kamar. Terus ece kapungkur gitu. So, terus loba anak, loba incu ayeuna hayang nyaho. Kasalaki ngomong, "Pak, gandong atuh, digandong moal." Digandong ngan dibebeutkeun harita keneh. Kolot-kolot loba laga. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisitan. Paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Dicibit ku salaki nepi ka genteng rek ketihan tengah mak. Malah cacadelan, ubit agi. Keciwit deui meni ubit agi. Ya, itu karena apa? Karena indahnya. Islam ini mengajarkan keindahan, Islam ini mengajarkan tata krama yang baik, akhlak yang baik yang dicontohkan oleh baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Allah ya Karim subhanallah, sak tingali sepuh-sepuh orangnya kapungkur rumah tangga sampaikan ke 100 tahun, nu 80 tahun. Cek si abah teh mah cenah urang teh geus 80 tahun rumah tangga. Ai bahasa ngan kieu we tiba baheula asa geus bararosen. Isukan mah cenah abah hayang ngarobah bahasa rah yang rada serem saeutik. Cek si mah kisir make bahasa Inggris. Pan aing mah teu kuliah cenah teu bisa bahasa Inggris mah lamun Inggrisan aing bisa. Coba cenah mah yang ngadenge kumaha Inggrisan diken ai dom hartosna di kandang aya domba. Di saw ai gen di sawah aya genyer. Disir ai ku tines bae dina sirah aya kutu tinesan bae. Eta apa lamun dihijikeun kos bahasa Inggris di ken aya dom and di saw ai gen and disir ai ku tines bae. Asongkeun ka budak sakola gideug ka bedauna kamusna tuh. Aing geus abah sia hayang make bahasa naon atuh ayo horeng resep kana golek. Unggal peuting teh komo malam minggu mah radio geus deukeut ceuli we ngadaikeun almarhum Asep Sunandar. Sok ngabahasakeun bahasa Arjuna ai si abah kabita meureun. Abah mah cenah mah tertarik resep kana bahasa Arjuna. Isukan mah rek ngomong teh make bahasa Arjuna we cenah. Ai mah kumaneh malana cenah Abah, wayahana ku make bahasa Srikandi. Heupan cenah mah teu bisa ngarang we deh. Sasalaman ti peuting ceuk si Abah kieu we mah. Di mana hiji waktu Abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan geus cicing we. Sasalaman ti peuting. Suk isuk mah beres mandi keur nyisiran keur dangdan di kamar bari nyang hareupan kaca ai si Abah rek ka sawah meureun hayang ngopi heula kurowok di dapur langsung dipraktekeun. Nini aki rek ka sawah pangnyeduhkeun kopi heula. Eta si mah bari nyisiran ngahulang aing kumaha nemalanana ieu. Ngarang we si emak sabisa-bisa mangga aki nyeduh we sorangan aya Arjuna teh nyeduh kopi sorangan tuku kurilingan di dapur neangan kopi eueuh gula teu kapanggih gorowok deui si abah nini geuning kopina ge eueuh nini temalan deui ku si emak mangga aki ngerok we bujur seeng tapi dasar wahideungna bari jeung kopi beres ngopi abah berangkat ka sawah balik di sawah beli salat maghrib anu ngundang sedekah pamitan si abah nini doakeun ya kerek sedekah mudah-mudahan menang berkat didoakeun teh lain berkah salamat titah menang berkat. Bener si abah balik sedekah menang berkat loba dengan belah kanan nyekel bongsang belah kiri nyekel besek nah beheung digantung-gantungkeun ai balik memeh nepi ka imah di tengah jalan si abah dipegat anjing ngahulang si abah waduh cilaka ini
lumpat aing manten notok ya teu lumpat berkat mah teu beak ku anjing ngan si Abah inget asana aing boga jampe baheula depan bahasa kolot baheula mah jampe abdi nuju ali teh kapungkurnya ku pun sepuh cek hayu belajar jampe wudu jampe salat kitu nyebutna teh padahal mah doa wudu doa salat sebutna teh jampe cok geura ibunya rek ngalahirkeun kumaha beurang geuning baheula bari olesan minyak galen nu geus herang beuteung ibu cek mah beurang neng hajeunkeun cenah mah nu ngajampena auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wauh matak wani oge wauh tiupkeun kana beuteung ibu berusut teh lahir awas ulah percaya kana wajurag wajurigna singkah ade eta yakin kana auzu jeung bismillahna kana kakuasana Allah Subhanahu wa taala. Bapak geningnya balik di sawah meureun macul ti isuk nepi ka sore dengan cangkel incok pacul murag teu karasa. Datang ka ieu mah ceuk pamajikan, "Pak, mana pacul?" "Ieu pacul cot tingali ningeueuh ka mana pacul ieu? Oreng murag da incok leungeunna." Ceuk si Abah dia urang jampe gue ka dieu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok sababoko dibacok ku hayam jago. Cok torolong tiup cager. Da eta teu ninggalkeun audu jeung bismillah eta nu mujarabna mah. Abah diteang ku anakna, "Bah, geura balik ka ieu mah." Aya naon? Icu Abah keur sakarat. Ngadenge incu sakarat sadut teh nya ka incu. Lumpat buru-buru pas ningali incu keur kokosodan, hawa panik ngajampe incu poho teu di bismillahan. Mursia mursitu umur sia ngan sakitu. Maot incuna harita keneh. Da eta bismillahna teu dibaca. Abah nyang harupan anjing bari berkat leungeun pinuh mangkaringna beuheung digantungkeun aing kumaha ieu dipapatkeun eta jampe ku si Abah dengan tujuan rek musir anjing ngan teu nyaho eta jampe teh keur kana naon cah gedongna kayu Muhammad pecat kancing dening rasa pu rasa boga rasa dina tumuruna ya isun pangeran nira ya isun panutan nira ya isun jeleg sorangan hurip sirana ning isun ai horeng nu dibaca pelet atuh anjing lain mabur kelakah beuki tarik kudag si Abah eta saking da kencengan anjing beureun lompatna berkat teu nyesa plastik acan datang ka imah gegedor kana panto poho hawa reuwas hawa capek teu make bahasa Arjuna. Ini muka pandu lagi diudak anjing. Da cek si Abah lamun hiji waktu Abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan atuh si mama cicing we ngahep-hep. Abah geus lumpat ka tukang ngagedor janela teu dibuka keneh wae geus sawa capek karak ngeuh. Astagfirullahalazim paingan aing teu dibukakeun panto. Atuh teu make bahasa Arjuna ieu. Langsung dirobah ku si Abah neni buka panto yaki diudag anjing arak si emang ngeletrek mugahan panto mana aki berkatna tik siapa beak sagu anjing marilah teuing membukakan pantona bahasa saja dalam Islam diatur oleh Allah ini saking indahnya ajaran Islam subhanallah wala tuqabi kata Nabi jangan saling menghina jangan saling menjelekan tapi harus saling bersangka baik dengan bahasa pun bahasa yang baik insya. Makanya sekarang umat Islam di akhir zaman seperti mulai hari ini saja anak sudah banyak yang kurang hormat kepada orang tua, betul. Banyak istri yang sudah tidak hormat lagi sama suami, murid sudah banyak melecehkan guru. Kenapa? Jangan salahkan siapapun. Mari kita konsolidasi, kita mawas diri. Jangan-jangan ini dari kesalahan pribadi kita juga. Ada orang tua yang ingin anaknya sopan santun, tapi anak tidak diajarkan akhlak. Padahal ulama sudah sampaikan minimal 3 tarbiyah terapkan dalam didikan anak kita. 1, ada tarbiyah qoblal wiladah. Ibu hamil usia 4 bulan, ditiupkan ruh ke anak urang ku malaikat. Dihirupkan ku Allah, usik karasa cek ajengan ibu nuju hamil mohon pangarasa ajengan sabara sasi 4 sasi sok cenah karasa usik atau cenah nembe keur tadi sok gerayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan osok ngari 4 bulan jadi osok
alhamdulillah karuatnya uyuhan teu cangkeul ngariung 4 bulan abdi mah sajam ge cangkeul tak ieu Kang Farid insyaallah ngaji nepi ka subuh moal kacarangkeulin urang dieu mah biasa ngariungna 4 bulan yang dibaca Al-Quran surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin, bahkan ada yang sampai 1 khatmil Quran. Prenatal education, ada edukasi awal sebelum anak lahir ke alam dunia, anak sudah direkamkan Al-Quran. Sebut teh kurang Jakarta mangidam, cek kurang Bogor manyiram, mulai tah awe keur nyiram sok loba panyakit, ningali sangu bau nu pos salaki ijid nu pamitu haliwat sayang utah. Ningali duit mah anger we molotot. Saumurna can pernah ngadenge ningali aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah. Kali-kali ewa teh kana duit atuh cek salakina lumayan, ewa kana duit mah sing lila we nyiramna. 7 bulan salamatan deui, 8 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini Pak fungsi kita sebagai suami tunjukkan kepada istri kita. Ulah anyar we keur panganten setia ka pamajikan teh ka mandi kekeuweuk leungeun pamajikan meuni ulah lesot. Lesot saeutik gedeblu gerag-gerag cek salakina bari cacadelan eule eubis. Bet geubis meuni eubis ti tahudang gugah maksudna mah. So geus karolot kieu hayang nyawa leumpang jeung salaki ibu ti serodot gedeblu gerag-gerag hareupeun salaki kumaha cek salaki. Bolor si ka mana tah. Baheula meuni Di saat istri akan melahirkan ada tarbiyah yang kedua. Ini sunnah hukumnya dari Rasulullah. Mana? Adanan kuping anak nu belah kanan, komatan cepil barangkali lahir nu karak lahir kuping nu belah kiri sok geura ikomahan. Ece lamun rek ngalahirkeun salaki ngabaturan ibu atoh teu? Tuh nya pasti atoh. Naon sababna? Salaki minimal aya di dinya mah bisa mantuan ngadoa ngaheujeun deui. Yo ibu-ibu coba harus ngajawabna ngaheujeun. Ibu mah wajar ngahajeun keluarkan anak, ai salaki ngahajeun keluarkan naon atuh? Bantuan ngado. Ibu salaki angkat pandangan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Hana waladat Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Tiupkeun. Burosot lahir. Adanan buru-buru ngan punten pan ayeuna mah mabeurang geus kurang laku lalumpatna teh ka bidan ka rumah sakit. Biasana lamun di bidan budak borosot lahir sok diibakeun heula, dielapan heula, asupkeun kana inkubator, karak diadanan atuh telat iblis asup manten kana ceuli budak. Keun teuing bu bidan mah ngamandian, mabeurang mah ngelapan getih nu dina awak anak, urang mah kalawang we adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Beres tak cepil belah kanan, komatan cepil belah kiri. Hikmahna satu, kita menjalankan sunnahnya Nabi. Yang kedua, didikan kepada anak nanti hidayatul akliyah sudah mulai berfungsi. Anaknya mulai didikan ke masjid, can dititah berangkat ku indung ku bapakna, kadenge adzan di masjid, budak langsung berangkat ke masjid. Siapa yang tidak senang hati orang tua melihat anak seperti itu? Betul. Ima kumaha atuh tileuletik tuh di adanan acan, akhirnya budak ngadenge adzan ge anger we ulin teu daek ka masjid. Akhirnya penerus pengisi masjid semakin hari semakin sedikit. Maka pantas Rasulullah pernah bersabda, sayati zamanun ala ummati wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Akan datang satu masa kepada umatku di mana nanti umat berlomba-lomba bikin masjid pegede-gede, pagreng-agreng, pabagus-bagus, tapi isinya kharabun minal huda, kosong dari hidayah Allah. Sakalina pinuh nu salatna, seetik nu ditampi amal ibadahna. Kenapa? Yang lain salatna teu make ilmu, teu ngaji heula ka kiai, teu tatanya heula ka ulama, akhirna gawe capek teu kapak. Nauzubillah imin. Insyaallah di dieu mada rutinan alhamdulillah seueur mamajikanana asatid para kiaina seueur, tinggal urang masyarakat anu daekna. Mudah-mudahan doakeun guru-guru urang sing diparanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Komo masjid ageung kieu mah subhanallah, jamaah nepi nu kabeh kompak alhamdulillah. Ini kan kadang-kadang sekarang apalagi subuh pasukan inti we ka hareup tiluan. Nu hiji ngahurungkeun sapeker ngahudangkeun jabah Gerahara-rodang ya hayyu ya qayyum
punten lain ngaledek aki-aki. Justru kita bangga usia sudah hampir 100 tahun, tenaga geus leuleus, panon ge ningali geus kurang jelas, tapi masih semangat ibadahnya, masih bisa menjalankan kaki berangkat ke tempat ibadah. Betul. Malah kita yang muda kalah. Di saat kaki-aki berjamaah, orang malah kerek di imah. Betul. Beres amal-amalan gantian hiji adzan, as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Beres adzan gedepruk salat sunah tiluan baris kabeh. Beres salat sunah qobliyah subuh, bari diuk bari wariridan nungguan imam beki berang imam can datang keneh wae. Geus saurang ngagorowok kanu duaan, ieu Pak Ustad ka mana? Can datang keneh wae geus beurang oge ieu. Nu hiji horeng tatangga Pak Ustad apaleun. Eueuh Pak Ustad na keur jarah ka Cirebon can balik. Ieu nu ngimaman saha ieu? Ciling dorong tiluan mundur kabeh. Ceuk nu saurang aing teu apal suratna. Ceuk nu hiji aing geureud zirah bisi nyungkruk. Tiluan mundur kabeh datang baturna hiji aki-aki, assalamualaikum. Ceuk nu tiluan kabeneran ieu datang batur urang, hayu urang rejeng ku tiluan senang imaman. Karak datang dipaksa ditang imaman, atuh batur mundur maju daek teu daek maksakeun akhirna mah. Memeh imaman ngomong heula, awas ya tong nyingirikeun aing. Usyali farda subhi Allahu akbar. Biasa dipapai maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Eta Fatihah sakitu apal ti leuletik geus sapetang kusabab teu biasa dipake ngimaman keder. Batur goiril mah nama gurawil. Goiril maghdubi alaihim waladdallin. Cek nu tukang mending ngagerem musola ku tiluan. Ya Allah ya Karim eta imam beres waladdallin cicing salila-lila nangtung. Oreng keur bingung. Rek langsung ruku aing sok sieun salahan, da imam sok maca surat nu sejen heula. Rek maca surat nu sejen apal ge apal sapotong-sapotong. Cicing akhirna imam nu tukang beki ngeleter tu urna. Nu hiji meureun teu kuat ngagorowok langsung diem bae. Baca suratna. Dielingan tah maca surat nu sejen kalakah nemalan. Naon atuh? Nya ngobrol hajuna mah. Nu tukang ngagorowok nu saurang geus kuliah we kuliah. Beda imamna meureun sok kuliah wae rada apal saeutik kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abadtum. Cek nu tukang ya antum deui abud deui teu kapanggih lakum dinukumna. Dielingan ku nu tukang mam lakum nemalan deui eta imam lakum aing poho lagum dinukum waladdallin. Amin dewa teu beres salatna. Cek nu tukang ganti suratna nemalan deui naon atuh. Cek nu tukang inna maksudna inna atoina betereh beres. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. A'tainakal kautsar. Cek nu tukang muter deui wae. Fasholli inna cek nu tukang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Parat jampe paeh dibaca akhirna. Tak ajarkan Quran karena kurang insya. Jangan sampai Islam tinggal nama, kata Nabi, la yabqa minal islami illa ismu. Islam hanya tinggal nama, Al-Quran hanya akan ada tinggal tulisannya saja. Termasuk masjid-masjid rame, agring, kosong dari hidayah Allah. Yang terakhir yang keempat kata Nabi, wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud.
akan bermunculan nanti manusia-manusia yang tidak pernah belajar ilmu agama, bodoh dari agama, tapi mereka akan berani mengaku menjadi ulama, berani mengaku menjadi ahli ilmu padahal tidak punya ilmu. Akhirnya ayeuna diurang di Bogor lain ngan saukur ngaku jadi ulama, ngaku jadi nabi ngeswararani. Betul tuh, belum lama dulu pernah ada berita di Pasir Bogor, di Gunung Bunder, ada orang tapak 40 hari 40 malam ngaku jadi nabi. Akhirnya ku MUI pusat dan dari pihak aparatur pemerintah turun tangan langsung diinterogasi, ternyata ajarannya sesat dan menyesatkan. Ini yang dikhawatirkan dari kebodohan. Min andahem takhrujul fitan, yang dikeluarkan dari mulutnya fitnah dan kesesatan. Bukan mengajarkan agama Allah, bukan mengajarkan Al-Quran, bukan mengajarkan ilmu-ilmu yang disampaikan Rasulullah, tetapi mengadu domba umat yang akhirnya umat ribut, umat kacau, umat perang. Dari mana? Ini dari keluarnya ulama-ulama usu yang tidak paham agama tapi menyampaikan agama. Naudzubillah imin wa fihim ta'ud. Akhirnya kata Nabi, fitnah itu akan Allah kembalikan kepada mereka. Penjara 5 tahun. Jadi di Jakarta awewe ngaku jadi malaikat Jibril, di penjara. Aneh aya malaikat di penjara, bahkan anyar keneh maut, leuwih aneh aya malaikat maut. Ya Allah, naudzubillah min. Setelah ada yang ngaku Nabi di Gunung Salak waktu itu, nggak lama ada pesawat Sukhoi nabrak Gunung Salak di Pasir Bogor. Berapa orang yang meninggal? 42 orang jadi jenazah kabeh, ikut dengan kepingan pesawat Sukhoi. Teu aya nu salamet hiji-hiji acan. Padahal eta pesawat Sukhoi pesawat canggih buatan Rusia, bisa manuver di udara seperti pesawat perang. Di Halim Perdana Kusuma Hiber, pas luhur Gunung Salak, datang berita ke Rusia, pesawat Sukhoi buatan Rusia nabrak Gunung Salak. Presiden Rusia salah macana, dibalikin Gunung Salak jadi Salak Gunung. Telepon ke Pak SBY, Pak SBY kenapa nggak bilang-bilang kalau di Bogor ada salak segede gunung? Salah baca berita. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah berikan kekuatan iman dan Islam kita sampai akhir hayat kita, sehingga iman Islam kita terbawa sampai kita nanti masuk ke akhirat. Amin. Mudah-mudahan ibadah orang ditampi ku Gusti Allah, dosa orang sing dihampura, orang sing dijantankan umat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia duikeun ke akhirat, di yaumil kiamah mendapatkan syafaatul uzmanya, pertolongan yang agung dari baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng di mana urang ngantunkeun alam dunia sing husnul khotimah, nyedak iman sareng Islam anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Satajan ditutup punten kapungkur nuju abdi uih ngaos di Tangerang, kersan gaduh rai tanya di Cigombong di Lido. Eta duka leres, duka henteu, duka heureuy, duka tengah peuting SMS can aya WA eta mah SMS keneh. Tadi ada kejadian aneh di sini. Ada apa? Ada orang katanya husnul khotimah tapi ternyata bukan. Maksudnya ada orang usia udah hampir 100 tahun tapi kata Pak RT setempat tidak pernah boro-boro ikut ngaji, boro-boro berjamaah, nincak masjid ge saumur hidupna can pernah. Terus kumaha? Hari tadi meninggal. Terus ada kejadian aneh. Maksudnya setelah dikuburkan orang bubar semua meninggalkan kuburan, kadenge di jero kubur aya nu maca Quran. Kabeh jelema baralik deui, didengekeun nepi ka sore masih aya, nepi ka isuk masih aya. Kiai Pak RT Palurah akhirna musyawarah jeung budak ora. Cek Pak RT, gali dak panasaran aing aya naon di jero. Pas digali aya HP Nokia tukang gali kubur katinggalan di jero. Sakit udah kapihatur, hapunten anu kasuhun, bila taufiq wal hidayah, walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.